rasaan mah bener. Aduh, masang mah salapan tilu nari bijil 18 sih. Aduh, gua salah ngimpi teh. Gitu pagawean teh. Arumus lain bantuan kumandikan ieu ningali urusan ieu. Hari gitu teh. Panari mun menang mah mamah ge pasti kabagean atuh bapak. Heeh, menangna mah sakali, elehna 100 kali. Lieur. Uy, menang. Cenah tukang eling kan. Ini teh zaman naon gawe mah lain ngarumus. Ngarumus mah kode anu bakal ngedangkeun urang rezeki. Anu kan masang-masang ke paruh. Jadi bahaya. Tah kode. Mimpi naon mah penting mah. Kemot kakana nanyakeun mimpi. Ngimpi terus. Bantuan ieu masak lain ngurumus-ngurumus pusing. Awas ya. Menang opat angkana mau dibere. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek, keur naon? Cek, boga minyak kalapa. Abi rek ieu masak teh boga minyak kalapa. Ieu, lain teu karunya. Minyak kalapa teh eueuh, komo ayeuna mararahal. Cek ge meuni lieur taneangan minyak teh. Teuing cek abi ge lieur taneangan minyak kalapa teh. Kasahanya? Cek. Urang ge meni geus lieur neangan minyak, geus ka itu, geus ka dieu jeung mahal. Urang teh nya meni geus lieur ka unggal agen oge eueuh minyak teh kumaha atuh? Kumaha atuh nya meni neangan minyak teh ka mana? Nih ararinit tanya, pira ku ini ka panganarannya. Ayeuna mah ieu urang neangan we yu. Ka mana we anu aya sugan atuh di batur aya. Tuh kan di mana aya teh? Pugu da minyak aya nama meureun mararahal meureun. Neangan ka mana? Kan bae we lah. Nu penting mah urang bisa masak we jang bapana, mending oge. Nya abi ge itu teh masak bala-bala gini minyak nih bapana geus nungguan. Ieu ge bapana titah nyiar ceung teh da ka mana nyiar minyak teh da ayeuna mah hese. Kumaha teh urang neangan ka mana we yuk. Atuh urang ieu we urang ningali batur ngantai, urang ngilu ngantai sugan aya saleter-letereun atuh. Di mana ngantai teh da pugu kudu apal tempatna. Cek beja mah aya nu ngabejaan cenah di daerah Anir cenah batur ge bae mahal ge urang beuli we da butuh urang mawa kompan 2 ewang. Ceu boga duitna kitu da abi mah mun mahal teu ka beuli minyak teh da mahal kitu. Ieu nu penting mah urang boga minyak nginyeum heula we duitna mah ka saha we nu mere. Nu penting boga minyak. Saha nu mere da ka abi mah anu percayaeun. Engke ku euceuk lah dipanginyeumkeun asal mawa we 2 kompan ewang we urangnya. Rai, terus malah reseki duit malah, terus pacak lagi masukan ya peluang bisnis nu hade Rai, kurang bisnis aja yang saya lah. Bisnis naon atuh Ji? Da enak ada berwararit ieu. Mending sang toge awe ayeuna. Kemana karep ngomong tadinya mau sang togel. Ieu. Kan ana teh minyak teh keur mahal yeuh. Daripada nyerbu kumaha lamun dirinya neangan minyakna. Ku di dieu dibelian. Kurang timbun we. Kumaha kitu tah, piduiteun nya teh. Tah. Halus ide terji aja. Bener ya Rai, serius ya. Sok kira mimitina. Masa duit modal mah kalem lah. Aya pokona mah. Penting mah didinya daek neanganana. Isuk lah Ji ya. Jadikeun Ade.
rese di mana-mana tak aya. Sugan orang Mirarian. Ibu Haji Lilis di ujung aya geura sok. Abi gitu semirarian kemana-mana tak aya. Nya tino ayana mahal. Aduh, nempi ka 50.000. 2 liter. Mah cigana mah ditimbun, aya nu nimbun ieu mah. Iya, ulah salah sangka bisi engke meureun minyak teh hati ditunan nu eueuh teh. Keun we engke oge aya minyak. Nya dina ayana ge nya geure mahal. Spesial bungkus. Terus ayeuna orang kada kumaha abi ge nya suka beuli minyak kelapa abi mah komo geuning da ukur saparapan saparapan dinu ayana oge. Da urang mah jajan masak atuh urang mah lain jajan dagang. Mun dagang komo Bedanya cuma urang mah jang masak sapopoe. Dagang goreng-gorengan. aya nyaho aya cenah di daerah Jongor. Urang barahata, Bu. Hayu atuh cenah sakompan. Hayu atuh. Hayu Urang milarian. Urang mah bae ka ditu. Urang bari jalan-jalan. Sore urang bari jalan-jalan sugan teu hujan. Sugan anu haragem janten langsing jalan-jalan. Langsing atuh sugana turun. Yuk, naik ke rumus sulai kan itu nyaman minyak. Enak teh minyak teh mending keur mahal. Antri deh. Kalau rea, urang kudu ngangkat itu nangkring. Pan kamari geus meuli kamari atuh sajarikeun. Can cukup itu. Bah, apa beak dipake banyak di minuman ku abi? Ya moal. Aing mah. Tadi kan duit mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ente Rai, pakai deh Rai. Ji, ieu meunang euy ieu. Sampel minyak. Kakake henteu. Jika ningali Rai. Allah nya euy hade kieu minyakna ge ya. Bening segana kapake ieu bae. Ade ieu mah. Jernih pokona mah ieu. Sarua jeung emasan. Oh, halus teh. Menang harga saparaha ya teh? Biasa we. Loba teh? Loba teh? 7 jarikeun. 7 jarikeun. Cik, hargana sabaraha, Rai? Ieu teh yang apal yang nyaho, asup teh hargana. Asup ge lah pokona mah harga mah da murah. Pokona mah dangke ngajualna leuwih ti sakieu pokona mah nya. Pokona mah dek eueuh. Ah, lain euy. Ieu mah kabayang pi batieunana ya. Meuli sakitu, dijual sakitu leuwih pasti bakal gede untungna teh jeung alus deui minyakna ge ieu mah. Jernih, siga kemasan. Kabayang pi batieun gede ieu mah. Tangku ieu mah. Elah Ji. Ari jang di dieu komisina sabaraha? Si puguh we ieu mah. Meh geunaheun gitu ka ieuna. Aya tuh Rai kalem tong reuwas. Aya jeung meuli kareta api wae mah. Tong reuwas nya pasti aya tuh bagian di dinya mah. Sao? Macam habis kena kau ni, be. Itu kamu sih kan benda ni kau. Ya, cah sih. Itu kali sel blok kau. Tas. Itu kamu sih kau kakak je. Tas. Tah kalau rasana ya Pak RT, bumina Bang Arai paling mana? Itu Bang Arai mah di payun bumina. Nah, kita aya naon kitu? Tapi teh ya perlu. Kalau rasa teh Bang Arai teh ieu agen minyak. Bang Arai, perasaan Bang Arai mah eueuh gawe. Aya oge istrina, dagang sang koneng. Henteu, ieu mah ada agen minyak. Cenah mah ada. Kela. Emang Bang Arai mah itu diharap. Tapi sakanya mah lain agen tukang minyak. Cara ngerti Arai juga. Macam aku ni, kau mana dikit kebe? Salah. Astagfirullahaladzim. Je, ada teh ngomong naon? Ieu teh di Thailand, Pak RT ngahajan neangan minyak ka dieu teh. Oh gitu, sarua di Thailand oge hese minyak teh. Hese. Teu masa. Ah, bilang kau Pak RT. Siapa di kapan balik? Masa. Astagfirullahaladzim. Jauh-jauh
di Thailand dengan minyak kadi. Gusti nu agung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Songkone kene. Puguh tuh calan hari ece kayak minyak. Acelene jene hida. Naon? Kieu nanyakeun songkone aya keneh kitu. Dah ini heda. Nih. Songkone nahi. Awah mah ku cau we lah ku cau. Sama koneng mah ku cau we. Tumharane hena he. Mereka hese. Naon deui eta teh ngalarti. Mak, naon eta ngerti na? Abi teh nyamter ieu dengan minyak hese. Ieu meureun ditung nya mahal, dan urang hese. Jadi diantar-antar ku abi. Dawa deun nganter. Ari emak, sidika mata pedagang teh minyak hese. Sebenarnya mah aya, ada mahal minyak mah. Bang Arai, keun bae aya mah mahal ge sabaraha. Nyaan ieu teh wani teu hargana. Minyak ada mahal. Biarin. Abkade Mahal, biar nyar aja ya. opede. Tuh, Bang Arai, keun bae mahal ge dibeli ku ieu kudu nungan. Mahal ge keun bae saaya we abi mah. Abi lieur nganterna. Aja. Nanti aja ya tercerita. Bayu, uyuhan ngarti ieu bahasana lah. Ya teh ti India, jauh-jauh nyar minyak, bikser anakan. Pusing kan ngadengena ge. Jangar ieu bahasana naon. Sarua Bang aya Bang Arai abi lieur, ka mana karepe bengong nembalanna ge. Keun ada hati deuk teu abi mah keun bae. Oh, nehi, aja. Tuh kitu we keun bae antap we antap. Ya. Aya nama bati geus 20.000 tinu siji jariken. Ayeuna geus aya 200 jariken. Wah, heban kabeuli kareta api teh ieu mah. Sia haji. Mantap ayeuna mah tuh. Assalamualaikum. Salam. Kumaha geus menang deui minyak teh? Acan ieu dari ngitung bati we biasa. Bati we diheulakeun ada minyak acan. Lumayan tinu 20 tinu sajeriken bukan 20.000 kan lumayan. Allah. Badak di dinya dengan bati teh. Kan hayang kabeli kereta api atuh. Namanya. Kira-kira butuh modal sabaraha? Kurang teh modal kemarin? Kurang di sekieu deui. Oh, terus sampai ngomong perlu modal mah tuh. Meh, gede modal, tapi loba deui meunangna pan kitu. Leuwih gede deui untungna. Kereta ji bener. Ieu ji euy. Bingung tempat penyimpenanana udah. Bingung pisan. Di mana aja nya? Sieun kapangiku masyarakat Sampai keluarga gitu. Kala atuh lamun kitu mah. Kumaha tempat di dia atuh di tukang, saung kosong, malam dirinya nyimpen mah naon gitu. Aman pokoknya. bae lah di mana penting aman gitu. Pokoknya mah geus kitu atuh nya. Pokoknya mah dirinya mau kurang duit, kurang modal, ngomong ka di dieu nya. Tah gitu. Sepakat pokoknya. Dia gajinya. Leuwih loba menang minyak, leuwih moal gede deui untungna nya. Ngomong ka di dieu. Oh ji. Siap, sami-sami. Usaha teh teh milu lancar sehari-hari teh. Kadang aya nu meuli teh kadang Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jaya kana sang koneng teu. Atuh saya apa tuh cewek yang kieu mah? Abi ya udah beres yeu. Tos beresan. Mes. Tangting. Tong. Siap. Piring seng tung tang. Teng. Si bomba bensin ni. Naon sih teu ngarti. Eta ti Thailand hayang asa-asa koneng, ari pek teh geus beak. Sawarekap. Cimbolan bensin ni. Naon cenah teh? Ngomong naon?
Hanjakam cek orang mangus beak. Naon atuh? Data aya naon? Atuh sen aya tuh. Tahu data sam. Masih. Teh manis susana bae. Teh manis. Teh manis unggul. Cincong. Hawa deh kan. Oh. Teh manis ya. Malaysia. Mesmin, hoi begini. Dah si toki. Wah, Messi mana ni? Hi somai. Sampai. Ha. Wes, mai ni. Oh, shell. Ni. Desa. Melo kinyo mahen na siyo. Kacot. Yo, cok. Aya teh manis. Ya, ciwan sya. Ai, nyai mi. Cak. Hiji saja mah orang itu. Aja pesan. Kek jeureun. Gini bang, Abi nguping pananakan, pada meser minyak ke abang. Nah, sekarang minyaknya mana? Ayah sabaraha ribu liter di abang. Aya minyak mah badai sabaraha ribu liter oge. Salah harga gimana bang? Nego dikit lah. Teu bisa, geus sakit tuh. Bang, ayolah nanti langganan ke abang. Itu oge hargana tos murah atuh. Ayo bang, panjang jualan deh ya bang, kudu ayah belihan dikit lah. Baik dah tuh ka orang luar negeri ieu mah mau apaleun. Emang. Bahasa Indonesia ge moal. Tapi kan kudu ayah ieu na untungna atuh, kudu ayah untungna. Itu bisa, asli geus pas gitu. Mahalin, cepet. Dehin aja. Nggak bisa nego pak. Iya cile. Itu bisa. Asli itu bisa. Geus Ini pas. ya, Pas gitu. Ayo biar jadi bang, biar kita sama-sama dapat cuan, ayo. Ya tuh lah, ayeuna mah pokona mah jadi lah sok. Ya, deal. Oh. Selamat. Sip. Kamana si Haji teh nya? Boya kieu can datang. Kaningan minyak loba nu mesen. Aduh. Mahanya ieu ye. Ye Haji. Mananya si Haji? Aduh. Si Haji datang. Hampura lah telat biasa loba urusan. Bae lah. Aya naon raya ini asara reuas aing janjian di dieu. Iya Ji, aya anu mesen minyak loba. Orang India, orang Thailand. Aduh. Hebat atunya. Asli, nanti teh itu orang di Thailand di India. Asli Ji, benar asli. Cocok dia mah jadi mediator minyak. Bagus pokoknya mah. Pokoknya mah penting mah kauntunganana we lah urang halus. Aya minyak mah aman pokoknya mah. Iya Ji. Naon? Betul. Naon deui? Kapan geus kamari ditransfer? Asli kurang. Ayo, haban we. Asli kurang. Iya kana mah. Ah, pangheula ke ditransfer sasana. Duh, aing yang marurage ya duit ya. Ya, pangheula tah. Ke ditransfer sasana eta mah jangan DP-an heula. Nuhun Ji nya. Ya, pokona mah ieu dek di siap, pokoknya masih ngusul langsar ke adanya. Pokoknya mah kayak untung nama aya aja komisi dari duitnya mah. Siap Ji, siap pokoknya mah ya. Siap. Nuhun. Abi ngadegeun meja minyak teh ditimbun ku si Bang Arai cenah. Hayu atuh urang serbu si Bang Arai. Buru atuh urang nyerbu ka Bang Arai. Hayu atuh.
Aya sabaraha hiji ji eta minyak lagi. Minyak teh ieu mah sampel aya sadus. Aya di gudang malah bade ditu teh saung, timbun. Tapi halus ya kualitasnya. Halus apa nanti dinya teh nangan dinya. Baelah. Bang Aran urang ieu minyak mahal-mahal timbun gawe. Hayu urang cakar gerak tuman wae si Arai teh. Arai teh Urang jegel gak? Gede we. Keuntungan nama. Kan dinya lain yang kereta api lain. Heeh, hayang kereta api urang teh. Kudu cing loba lain minyak kereta api. Mana orang Thailand jeung orang Indiana. Aya mah. Aya pokokna mah kayak tenang kadarari Jadi mediatornya. Urang rame. Bukan mah ke orang Thailand ke orang India mah cua sama hal-mahalna nya keuntunganna lebih gede. Kitu aja di mediator atuh. Siapa tuh Jila? Tuh itu jelemana itu hilang pun minyak. Paling. Weh, aya naon ieu? Sabar, aya naon ieu? Aya naon ieu? Minyak awat tadi timbun. Oh iya, sabar. Astagfirullahaladzim. Aca. Sarwana. Oh iya.